Sampurasun, barudak, wilujeng tepang dina tepas basa Sunda. Dina lawungan ayeuna urang bakal medar naon sih bebedaanana antara kawih, kakawihan jeung tembang. Naon wae nya? Hayu atuh urang regepkeun babarengan. Dumasar kana pamedegan para ahli, istilah kawih teh sarua wae jeung istilah basa Indonesia nyaeta lagu atawa nyanyian. Sok sanajan kitu, dina kamekaran seni Sunda, istilah kawih teh mekar jadi 3 papasingan. Aya kawih, kakawihan, jeung tembang. Kawih mangrupa kecap dina basa Sunda asli anu kapanggih dina sawatara naskah Sunda kuna. Anu dimaksud kawih teh nyaeta lalaguan anu henteu kauger ku aturan pupuh. Kituna rupa kakawih ilarna ngagunakeun warna puisi saperti mantra, pantun, sair, sisindiran, atawa sajak. Istilah anu kadua nyaeta kakawihan. Kakawihan teh sabangsaning lagu anu aya dina kaulinan barudak. Contona wae siga oray-orayan, endek-endekan, ayang-ayanggung jeung sajabana. Istilah anu katilu nyaeta tembang. Kecap tembang asalna tina basa Jawa anu hartina sarua wae jeung kawih. Tapi dina basa Sunda istilah tembang teh dihartikeun minangka lalaguan anu rumpakana ngagunakeun pupuh anu aya 17 kartea. Tah kitu barudak. Hatur nuhun, bobok sapanon carang sampakan urang tepang deui dina lawungan anu bakal datang. Hurip Sunda.